sama apan ieu mah dagang anu ngabohong bae. Teureun-teureun ti ngora datang ka ayeuna ngabohong. Datang ka ayeuna can ditobatan pan eta teh anu dirugikeunana meureun sabaraha puluh sabaraha ratus konsumen. Atupan eta ge meureun nanjang nyelap-nyelapkeun seuneu dicili di irung mah geus loba sakitu ge. Eta ge deureus keneh dagang ieu mah pan kiai, duit shalawat nu kudu dibagikeun teh tetep bae ku nyana dicokot di. Hak. Ieu kan kudu ditobatan teh kumaha? Teu kumaha? Hayang ka surga mah. Ngemantek didongengkeun aya kiai balik nariung nyokot di pager jang nyeuhil kudu kana neraka teu kumaha teh. Ku ulah-ulah na maling teh. Ya kari ngge si contohan teh kos kitu teh. Masyaallah. Gusti Anas urang kada demes di dunia. Anas bakal ditinggalkeun di dunia. Tobat. Allahumma ya qadiyal hajat. Allahumma ya qadi. Jadi nyaritakeun luhurna darajat perang. Jeung luhurna derajat jelema anu sedekah dalam rangka li'ala'i kalimatillah nu bakal dibere surga eta teh jelema-jelema nu kasipatan mukmin nu kasipatan ku ieu nu diceritakeun aya 8 sifat. Tapi cek sawareh deui mah teu aya hubungan. Itu-itu nyaritakeun unggulna perang jeung unggulna sedekah. Ieu mah ieu we nyaritakeun kahebatan mukminin. Teh, deuk dikukumahakeun ge jadi bae. Eh, mangga bae. Eta mah sekadar dihubung-hubungkeun. Jeung tadi keur henteu na sami tuh masalah maksudna jelema anu bakal dibere surga teh orenganan jelema anu iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan kata singkatna mukmin. Mukminun anu bakal dibere surga iya anu kasipatanku 8 sifat geus moal misleut. Jelema iman ka Allah, ka Kangjeng Rasulullah, kasipatanku 8 sifat nu bakal dicaritakeun di dieu geus surga 100%. Ulah cang caya. Jadi ayat tanda-tanda. Ayat ciri-ciri jelema ahli sorga di dunia kene katempo. Kadeuleu di dunia kene. Urang kuari jang diri urang mah jang diri urang yeuh. Aya 8 ciri lamun aya geus teh sorga. Sakitu bae. Ya Allah, ya Allah. Nomor kahiji. At-ta'ibun mu'minun anu bakal dibere surga teh mukmin anu babalik ka Gusti Allah dengan kata singkat tobat. Nu daek tobat beneran tobat mah tanda bakal menang sorga. Hiji ya Allah. Gesatu kudu dijelaskeun ku ari tobat anu bakal ditarima ku Gusti Allah teh anu kumpul opat rupa.
nomor kahiji ihtirakul qalbi inda suduril maksiat. Lamun urang tobat tina hiji dosa mabok misalna korupsi misalna, nah ieu nomor kahiji tobat nu bener teh ya baringsang ate teh puas. Lamun ngadenge pamalingan tuh, ngadenge perkorupsian ku embung-embung nak kabeuleum hate teh panas hate teh nalika timbul mabok timbul korupsi maling nyana teh asa kabeuleum ku embung-embungna balik deui lantaran geus tobat asa kabeuleum hate teh nomor kahiji hiji embung bae teu aya boro-boro aya jang nu dikorupsi na keur eueuhna geus embung ngadenge na doang geus capek tegas bener teu aya hiji. Nomor kaduana tobat anu bener teh ieu anadam ala palihat mama bo kaduhung migawe maksiat geus kaliwat baheula teh mabok kuari teh tobat di samping ijid kuari panas mun ngadenge mabok mun ngadenge korupsi teh ayeuna teh kaduhung ya Allah nyesel amat baheula aing keur ngora pernah mabok nyesel amat aing baheula keur waktu jadi PNS aduh abita ku korupsi nyesel ku nyesel-nyeselna ceuri kaduh baheula waktu keur gawe duh aduh aing waktu kade udah ga dicingluh baheula ieu bali kosok aya we sapatu nu diselapkeun aduh aing kaduh geus ku hari teh cerik kudaan mah haji cerik bae aduh baheula waktu dagang di Jakarta masyaallah kari timbangan dikurangan nu batur dicokot ikaduhung jasa ceri lain didongeng-dongeng ceri ceri kaduhung ka Gusti Allah sakabeh dosa-dosa nu pernah dilaksanakeun teh kaduhung gambarkeun ku urang ku kolbu urang aduh anu kagambar ku urang tibalik ka dieu emang teu kagambar kalakuan-kalakuan urang teu kagambar kagambar nyerikeun batur nipu batur maling nu batur nyiduhan batur nyarekan batur emang teu kagambar ja kagambar kabeh geus kaduh gambarkeun di jero hate ilah calon surga teh ya kudu bisa tobat ataibuna kahiji geuleuh embung balik deui dua katuhung pelaksanaan nunggis teh dua nomor katiluna al azwala tarkiha fil mustaqbal ngazam moal balik deh ngazam catet moal balik deh aing mah geus gurat batu teh hayang aing mah kudu ngalaksanakeun deh gurat batu ceuk urang Bandung mah geus aing mah moal beres. Nomor kaopat ayakunal hamillahu ala taubat talabaribuanillah babalikna ka Allah teh bener-bener neangan ridho Allah kan aya nu tobat teh lain neangan ridho sia geuleuh mah pan osok ka hotel bae neangan wetes ku kuarin teh lah sekolot aing bari mah tanaga lain yang ridho Allah ku sabab geus tanaga tamak kos kitu mah lain tobat tamak kos kitu beleumpeuh ngaranna tah sia kan biasana asup mawe jablay bae ku aing ka jalan Cicikupa sok panggih sia eta kos sia mah kuarin teu atuh kareun
kumaha tuh panjablet kudu dibayar tolol. Naman bayareuna tuh keur ieu mah aing pandagang limbah. Ku kumaha ge aing kabeuli aing kuari. Teu aing ngeureun ge aing mah jang meuli bae lain tobat tamah nu kos kitu mah ngaranna rarang sadan. Lain tobat tamah nu kos kitu mah. Aisyah kieu maksud mah bae jablay bae aing pan nyaho. Beus ge mah kalerti kidul kok kuari henteu. Hei, si emang dia nyaho. Emang kuna bobogaan aing na itu dari gudang goblom. Jadi wawo bae tidak jadi alip. Aduh, ini kumaha. Tetangga lain tobat sama nukos gitu. Tempat tidak ya terupaya. La haula wala quwata illa billah. Ini macam-macam berarti kan. Gulanya kuduku batu kia. Saya kira bukan untuk mau aja belai bekol kuariman te. Goblok haram tolol. Itu hayang aing mah kajenteng aing kuari didatangkan ke dia di Cina. Sesa corona dibawaan ke dia. Kita ditumpahkan ku aing teu hayang aing haram. Hayang nu buat dari Turki dibawa ke dia. Bisa-bisa aing asup ka jero kabeh. Hayang haram. Aing jangkung gede orang Mesir. Hayang aing mah. Aing nu hideung jeung urang negro, teu hayang komo ka nu hideung. Aing mah bukan ada hideung, deuk putih, deuk geulis, deuk teu geulis, deuk jangkung, deuk pendek. Geus aing mah haram bae nu kos kitu mah aing mah aing mah geus meunang rido Allah aing tobat ka aya eta bener. Coba bawakeun ka urang. Dibawakeun ka urang si Sarini katanya. Ji, cekna lumayan. Oke, oh, weh. Masih kada deukeut toelan kene, Mas. Goblok tempat kos kitu. Tobat teu. Opat karek atari. Ini jelas tamat tobat teh ulah cara jelema nu ngalahirkeun. Ngalahirkeun gaban. Oh, mah tobat. Walih, tobat. Ada nyeri, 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 nyeri. Wah, sakampung nyahun kabeh. Borosot we kaluar. Geus beres. Tilu bulan leuneuh deui. Tah eta ngaranna lain tobat ka mokos kitu mah. Aduh. Eta nu mantek sama ngaranna tobat sambal. Ladahuhah, ladahuhah, ladahuhah. Giliran we jengkol deui, ngadahar deui bae. Masya Allah, ulah gitu tempat kuduna asli ada ibu. Malah tobaté aya tilu rupa hiji, tobatil Islam, dua tobatil iman, tilu tobatil ihsan. Masya Allah. Geus tobatil Islam me tobat dina urusan zahir, urusanana fikih. Tobatil iman urusanana batin, urusan akidah. Tobatil ihsan urusanana urusan sir, eta mah bagian ihsan. Anta abdullah ka annaka tarah wa illam takum tarah ka annahu yarah. Islam iman ihsan kudu belajar abeh bisa moal bisa mun teu belajar. Naik sepedah ge ngolong heula baheula mah mantas ngolong ngabatang geus ngabatang karak nyadol baheula mah kitu jeuh eueuh eueuh sepedah leutikeun baheula mah. Ngolong bae ge kudu kena jari-jari heula. Eta belajar kan. Geus belajar heula, engke bisa ke ahli. Tobat kitu. Urang belajar tobat heula, abeh bisa, ke geus bisa karak ahli. Masya Allah. Tobatan heula Islam urang. Mun bener-bener hayang meraih surga atta ibu tobatan kurang dina Islam zohir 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 tobat dina zohir Islam
urusan-urusan mata urang teh kapan urusan deuleu tama zahir ngaranana apan aya aturanana nu meunang di deuleu jeung nu teu meunang di deuleu ketika anu diharamkeun ku Gusti Allah teh pan teu meunang di deuleu kaya ning aya dada raja nyingkap saeutik ing-ing anu putih teh rada nyingkap saeutik malah bujalna nu dotonna teh kadeuleu eta pan haram di deuleu teh nu geus kitu teh haram teu kudu dibahas di DPR sebenarnya mah lamun urang make aturan syariat teh kudu tah teu jeung masing-masing teu meunang di deuleu. Jusi awewe na gede make pakeanana tu kudu make aturan syariat ulah sok make anu nyepet jasa sakumaha leupeut di deuleu diareup jeung di tukang WTP teu beda jeung leupeut buatan kawaron nyepet. Ya Allah ya Rabbi deureus nu boga mapan anu teu boga mah waduh di luhur kadele gunung naya dua anu nyepet ya di handap apemna kadele bebelahna pada tangaran nang tangan dan kos gitu karan ulah kos gitu atuh make pakeanana geus weh urang mah make pakeanana kos barongsai sanurek neuleuh. Nah, si hade mata, si hade celi, kade irung, kade lisan, kade lengan, rugap-ragap, kade lengkah. Lohir. Di samping eta wudu'na. Nu bener. Salat nu bener. Perzohiran, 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 perzohiran. Ya Allah, ya Rabbi. Tobat. Kuari urusanana, urusan akidah. Kayakinan ka Gusti Allah. Derajat manusia tergantung kumaha keyakinan-keyakinan. Didinyalah nguji derajat. Urang boga keyakinan teh Pangeran teh Gusti Allah anu ngatur kana sagala rupa. Rizki teh geus diatur ku Gusti Allah. Dina Al-Qur'an wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allah rizquha. Naon bae nu kumalandang di alam dunia suku opat suku dua bahkan nu hiber eta teh 'ala Allah rizquha rizkina ti Gusti Allah. Tergantung kumaha keyakinanana ya keyakinanana bersyariat tani dagang hegae tapi kudu dipasrahkeun ka Gusti Allah deres aya anu geus boga keyakinanana tinggi aing mah moal tani moal dagang ka Allah bae kituna teh tanpa ngariweukeun batur yakin ka Gusti Allah mangga tergantung kumaha pangkatna urang pangkat syariat bersyariat pangkatna urang bertariko antara jeung antara pangkat hakikat geus teu hayangeun jadi dunya na gembungeun ieu kana dunya ha yakinkeun ka Gusti Allah ulah ngagantungkeun ka makhluk ulah ngagantungkeun ka dagang ulah ngagantungkeun ka jabatan ulah ngagantungkeun ka hei sakola sia teh sakola mah sia moal bagi ijazah teu boga ijazah hese digawe sia moal dahar sia teu boga kayakinan teh jelema mendingan disoekeun tah sungutna tah eh duh aing mah jana-jana teh ya ieu lamun henteu dagang mah tuh aing moal dahar beureunana tah eta kayakinanna ngagantungkeun hirup kana dahar ih teh loba keneu geus sararitu loba keneu. Aduh, lamun teu pidato mah tu hese engke dapur mah ngebul. Je tolol. Dalil ongko. Eta keyakinan kaya gitu. Ya Allah, masyaallah. Itu boga keyakinan tinggi mah kan gitu. Mang dagang, dagang. Maksudna iya ti mah bersyariat we, geus boga anak pamajikan urang di bere rezeki ku Gusti Allah meureun melalui dagang.
dagang tak jual karung tersatrek, alhamdulillah aya 10 juta. Alhamdulillah hirobil alamin. Oh hadza min fadli rabbi. Dah. Aya assalamualaikum, salam kenal. Aduh dulur kula. Kulaon tabrakan aja bakar rumah sakit lamun henteu mawa duit teu bisa imah atuh nginjem ge kadanan mental mah. Tah aya di aing ka karek eta paling ka tarima 10 juta bawa leus geus. Cak pemajikanan nanti atau cak anak napa kok dikasih aja? Ya tuh, saya gitu bapak kan dagang itu kan buat buat apa namanya kepentingan urusan makan mah nanti Allah yang jamin dah, udah biarin aja. Cia sakanya namanya gobok beres. Udah nyebut ngaran sia sakasih ya tolol sih. Emang kan usah aja, potongan sih mau kos gitu mah. Masya Allah tuh, berarti keyakinan kagus si Allah dah. Beuh. Ulah disangka, awas eta bakalna balukarna 10 juta dibawa pakai nulungan. Engke nyana keyakinan kagus si Allah, kabarokahna moal kawadah. Moal kawadah. Allah maha kaya, Allah maha tahu, Allah maha segala-gala. Ya, tah boga keyakinan ka Allah. Wari urang nobatan Gusti abdi teh ieu boga kayakinan teh geuninganan epes rarasaan teh ngagantungkeun hirup teh ka pabrik, ngagantungkeun hirup teh ka tani, ngagantungkeun hirup teh ka dagang, padahal mah dina Al-Qur'an wa'alallahi rizquha teh nyaritakeun kieu jeung kituna. Langsung ti Gusti Allah. Nah, ieu berarti Gusti abdi teh aya kasalahan dina teh ka Gusti. Hampura eta kakarek perizkian. Encan segala rupa urusan. Urang teh ada gudang di peting, barang udang poek dekat cai, aya nu kulut terkeletrek we teu boga kayakinan dah. Lah aing daripada engke paeh neuleu ka mangmang. Aing paeh neuleu genderuwo lah aing mah mending ulah tahajud. Teu boga kayakinan da jelema. Pas kitu. Eta kudu ditobatan teh pas kitu. Kudu ditobatan. Borangan. Boro-boro titah di medan laga ngalawan kunti anak bae teu berani. Tobat. Berbagai-bagai dan berbagai-bagai urusan aku kuari goplah ibadah teh urang mah binuh kuria we hayang kalem ku masyarakat, hayang katangin ku anak incu we Gusti Allah teh eleh ku makhluk. Eta kapan tisa negara encan lempeng geus tobatan. Eta carita global rincianna masyaallah panjang kula osok ngajelaskeun. Jelas tobat teh dina Islam iman ihsan. Tobat sadaya-daya Gusti. Abdi teh nu Gusti, Gusti tadina eueuh kuari aya diayakeun aku Gusti, berarti abdi teh nu Gusti. Kuari aya abdi hirup-hirup teh nu Gusti. Abdi bisa beunta-beunta teh nu Gusti. Abdi bisa denge-denge teh nu Gusti. Abdi bisa ambekan napas nu Gusti. Dibere rasa ku Gusti teh asih. Amin. Peuheur pahit rasa eta teh nu Gusti, Gusti. Abdi bisa ngaragap karasa ieu teh nu ipis, nu kandel, nu heuras, anu leumis. Ieu teh nu Gusti, Gusti rarasaan teh leumpang kitu kene. Tapi geuning Gusti sok di aku nu abdi we teh hirup teh. Gusti masih keneh di aku keneh we gua abdi mata, nu abdi ceuli, nu abdi kulantara di aku atuh ngagunakeunna teh sakahayang abdi be dosa Gusti abdi.
padahal memata teh nu Gusti boga aturan ti Gusti, kulantaran abdi lengah asa nu abdi ku abdi digunakeun, kumaha abdi bae hampura Gusti tina kasalahan mata abdi. Sok usulkeun ka Gusti ngaranna tobat. Cili teh sanes abdi nu Gusti dititah didengekeun teh kana uraian-uraian kalam Gusti Al-Qur'an, hadis, fikih jeung sajabana. Tapi ku abdi teh dipake ngadengekeun teh sakahayang abdi bae jadi aku itu cili teh cili nu abdi padahal mah kana Gusti. Ieu mah ngan sakadar hak pake doang sebenarna mah boga aturan Gusti teh. Tapi ku abdi geus dilabrak we segala rupa teh asa nu abdi geus kumaha abdi. Gusti dosa abdi teh umur abdi teh teu geus 60 hayana teh. Tibalik datang ka ayeuna teh ieu pengakuan abdi terhadap cili abdi teh. Ieu teh diaku we jeung sajabana kumaha abdi be Gusti. Mulai ayeuna mata abdi cili abdi terek dikagustikeun sesuai jeung aturanana hampura Gusti tobat. Tobat ngaranna Gus kitu. Tak hayu geura tobat. Ya Allah ya. Abdi Gusti baheula geur ngora ngaranna ge geur ngora Gusti diajak ibrag-ibragan ku babaturan teh. Kabeneran atuh fasilitas rada aya, abdi teh pernah we bobogohan jeung si anu. Harita teh Gusti can dikawin ku abdi teh tapi ku abdi teh diusapan. Diusapan teh lain sakadar diusapan malah mandi kekerewek. Ku abdi teh hajunyana nadaekeun ongko deui. Gusti. Ieu teh meureun ka jurung ku nafsu teh we, baheula teh Gusti Gusti Maha Uninga. Panghapuskeun Gusti dina tulisan malaikat abdi teh dosa moal. Gusti balik deui ka urusan kasampura Gusti. Be mun eta hadeun teh dihampura ku Gusti meureunan cukup jang ngojay di neraka urusan-urusan paharaman Gusti teh hampura Gusti. Terus minta hampura datang ka ceurik, datang ka ceurik. Tobat teh datang ka ceurik. Iraha urang nyeurikan dosa iraha? Hayu tanya. Awak urang pernah urang ceurik nyeurikan dosa? Encan. Encan urang. Orang paling ejek. Ciri. Tanya ku kalau bisa ku nanjir sedih ya ini. Aduh anak lobang. Anak lebaran. Itu bukan duit. Angka ini ngekeren. Ini ku hari. Aduh sabrol-brol. Kudu ke rumah sakit bayar bidan aku. Aduh. Nu kitu dijengjerikan goblok beureunna. Lah urang mah ceurik teh nu kitu. Ya geus kurang aja ceurik we. Karung di bawah batur. Aing mah bagian di bawah ku batur na bae nu nyaho ke meja ngutuk mah sia terus meja goblok. Urang mah teu pernah ceurik-ceurik. Sado. Rahat tara-tara. Mandi, wudu, salat, Allahu Akbar. Salat sunat tadi qadil hajat rakaatin Allahu Akbar. Beres. Ya Allah. Gusti alhamdulillah abdi teh masih keneh dibere umur ku Gusti bikin ka ayeuna. Tur dibere sehat. Tapi Gusti nu karasa ku abdi ieu ti ngora datang ka ayeuna. Abdi teh teu can sesuai jeung aturan Gusti. Abdi ayeuna lamun teu amal Gusti, ieu terus bae hirup saperti ki ibrag-ibragan jeung ahli-ahli maksiat. Meureunanan abdi teh ieu teh bakal jadi areng neraka. Tah nu mantak abdi teh ayeuna teh ieu teh nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti, ayeuna abdi teh teu bade tobat ka Gusti tina sakabeh dosa. Bumi ka langit teh luhur Gusti, ieu teh eueuh we nu pernah ngitung-ngitung. Dina ayana geta teh urusanana urusan ahli palak tapi meureun dosa abdi teh lamun teh mah dibuktikeun nyundul ka langit.
tinu sabit. Tapi Gusti bahkan maha ampura. Tataan kurang dosa-dosa urang. Urusan-urusan baheula Gusti abdi bergaul di partai. Abdi teh baheula teh kungsi Gusti ilu ibrag-ibragan dina Golkar. Nyaho Golkar jore teh barang ngaji ka Cilongok bae horeng Golkar teh tolol goloon boloon boloon ge boloon ade. Nyaho PDI teh bener teh ngalaksanakeunana horeng eueuh agamaan di jerona abdi teh baheula teh kungsi ka gusur-gusur di PDI. Abdi teh baheula teh kungsi ilu sagala dipaan sagala. Meureunan teh duit teh balalener teh Gusti paingan teu bisa dibawa ibadah hampura Gusti. Mun kira-kira aya dinu gede mah abdi teh ieu. Atuh siapa sok ka juga lantur goblok keur tobat. Ulah. Gusti hampura perduita. Abdi teh baheula teh pernah jadi negarawan Gusti cak batur mah abdi teh kabag. Naon kabang aing nyaho ngaran teu nyaho rupa. Nah, Gusti ngaran-ngaran abdi kepala bagian Gusti meureunanan duh eta teh anak buah teh teh salah letor ka abdi teh. Teu pisan teh abdi teh ge kudu setor ka bupati mah lain rahasia hampura Gusti. Beuh, lamantak ngeunah teh jadi bupati teh eta teh kapan salah letor ka manehanna eta teh dianggap duit anu sunah nu wajibna mah lain eta. Emang aya nu sunah wajib. Sambalaya. Gusti abdi teh baheula teh jadi polisi. Aduh, berat jadi polisi teh Gusti, tapi abdi barang jadi kapolres harita teh ya Allah, ya Rabbi kos di surga hirup teh. Lantaran diitung aya sabaraha polsek kapolsek teh kapan kudu setor ka abdi teh. Mamantak diberean ku abdi teh teh kartu-kartu jang nyatetan motor anu katangkep teh naon teh ngaranna tilang sedengkeun abdi pan instruksi ka polsek sia mendek nilang deukeun teu nu penting mah jatah aing sampai sakitu emang teu kitu kitulah encan lapor-lapor kerja nu sejen encan nu sejen-sejen kegiatan-kegiatan beuh amis jadi kapolres rumantak pada hareang ge jogok 100 200 300 400 juta mah jadi kapolres teh atuh sabulan ge kapulangkeun dunungan tah emang kumaha kitu. Nah iyalah abdi Gusti baheula teh jadi kapolres. Meureun kumamun jadi kapolda cacak-cacak jadi kapolres geus kitu. Nah yang meureun dosa Gusti abdi teh ya Allah ya Rob Gusti hampura Gusti ulah kababawa ka akhirat abdi. Mun teh bae kudu dibalik-balikeun deui insyaallah kudu dibalik-balikeun deui ngan meureun teu kanyahoan usahana ya mah geus ditobatan we Gusti abdi ceurik teh jadi polisi teh eureun jadi polisi ceurik. Ia menjadi polisi lain ceripat. Siapa yang mau memperdayakan lagi ya? Saya kan masih muda, tenaga masih kuat. Andai kata jadi satpam, juga siap lagi saya. Goblok deh kira eureuna meureun teu budak. Iraha tobatna, sok tobatan. Hatta ibunda, masya Allah. Cik ahli usul fikih mata ibu nate tete ajama kebenaran mu'arab bil alipi walam gesyupidul umum jadi atu nobatan tete nasa kabeh dosa ketika ditaksis ku Imam Jalaluddin make tafsiran ana minasyirki wan nifaki. Nah ieu teh berarti kan aya maksud tertentu padahal mah bahasa ata ibuna macet tadi ge ieu teh umum geus dina seluruh dosa digilekeun ku Imam Jalal minasyirki wan nifak. Kok kunaon eta? Tah eta urang teh ngaji teh hese teh kos kitu. Puyeng. Anu umum kok jadi ditaksis. Nah, kulantaran
anu tadi teh orang geus diawali jelema anu tobat eta adalah al-mu'minun mu'minun anu iman ka Allah ai gegedena dosa teh horenganan teu iman ka Allah geus dipunggal we langsung minasyirki wan nifaq nu sejena mah dianggap gampang kan jeung teh mulai teh hese hese ngajelaskeunana hese ngahartikeunana aju hese tobatna ieu tobat teh emang babari kitu hese mana aduh barang ngaji tadi kacilongo kudu tobat urang teh geus karolong baheula teh hampura nya mana ka pamajikan nyebutna mana aya nu mama belah dieu teh mama mah papa belah dieu baheula mah dewek dewek cek ka dieu nya dewek ya iya tapi indah itu bahulanya dewek nasi mana tapi indah daripada mamah papah bari itu jorongos omoh nyebut mamah omoh nyebut papah tapi ribut bahulah mah tilok nyebut ngaran isin datang ke paeh hei kadeh lah hei kadeh sakadeh siah hei kasa itu kah itu pemajikan atuh hei mung nyebut ngaran hei ya Allah ya etaku adab-adab nak jelma bahulah nyebut lagi hei hei kadie. Hei sa pamajikan emang enak heuy. Ye. Pa heuy cek kana mah heulang meureun. Gusti Allah. Kieu mana? Barang ngaji ka cirongok teh nya urang kan bakal pararay. Aduh. Ieu mah hampura nya. Emang naon kitu? Baheula teh kan kungsi leungit kongkorongnya. Aduh padahal kakak ge milu neangan. Eta teh pura-pura sebenarnya mah. Ayo, atuh kokorong dijual ku kakak. Nu 20 gram teh. Pala ku kakak bangun kesangan teh neangan. Eta mah taktik. Ieu mah pura aja ieu kakak duh. Beusi ge ka bawa ka akhirat ge. Mana ge neangan kakak deui ge di ditu geus dikuari bae mah blak-blakan eta teh harita dijual ku kakak ja kakak keur bajidor ne bajidor nang geus tobatan eta anu 20 gram mah hampura bae nya diridokeun atuh teu naon ka kula mah geus rido ya sabaraha ti geureuh geus nyaho eta ku kakak emang sieun nah emang sieun kudu bisa nyaho kula didukunkeun bener harita ya cerajak dukun dan ya iya malin sasaha cina itu teh mah diciduhan dia liwat cek ini teh ditimpah mah komo biasanya mah bukan ditimpah liwat diciduhan teh datang iya aja lain diciduhan ke liwat itu kakak merintah mah dukun bisa mah goblok deh teh saya ampura ya itu dia ampura aku nenggeus masalah teman aku lagi ampura deh kak emang naon gitu. Aduh pada kula sok nyokotan duit di kantong kakak celok bebeja kakak hampur paingan aing sering leungit atuh geus ngeureung si hampurakeun bae geus langsung ngapurkeun geus nya kuari mah kieu bae ya banda-banda kakak nu neng banda-banda neng anu kakak jadi berarti urang siling bae geus lah geus ulah bebeja urang siling rido birido bae nya kak emang deuk pahirah kitu kak bangun geus rada lain deui ye. Tak eta teh geus. Geus pokona mah nu kakak beusi kacokot ku Neng teh kudu menta ampura kakak geus ngampura. Geus. Atuh kitu keneh Neng teh eta lamun tikir ieu mah kitu ngeunaheun nya. Hirup ieu mah barang geus teu gablegna naon karek kitu. Si Neng teh atuh bener bae ngomong kitu jadi teu bawa cokoteun. Sial ka Haji mah goblok ngomong geus kitu geus sarang sadan. Keur ieu ngomong mah bari batu ieu nu kakak nu Neng naon kanjut doang aduh tapi kan geus blak-blakan ngaranna tobat nya teh geus loba-loba dewe teteh nya nu Neng ku kakak kitu keneh nu kakak kana geus ayeuna mah urang silih ampura
ulah gaya gantar kakait urang rumah tangga teh meureunan lah tinggal saling kadolengkeun deui bisi baheula kakak sahau kadua gaplok kitu ge hampura atuh kata tanda na ge aya tadi dieu teh naon eta eta urang ditampilin ku kakak pita geus bisa loba omong atuh atuh ngan ieu bae kula asal ngaca bae sedih perasaan asal ngaca sedih kukak kumamek tesen hari teh kakak-kakak kok ampura geus atuh geus sih ampura keun nyeunaheun tah plong-plongan hirup urusan muasyarah muamalahna plong ngeunaheun ge bakal jadi urusan jeung pamajikan urusan jeung tatangga urusan-urusan jeung dulur hampuraan kemudian urang urusan syariat urusan itu iman keyakinan gumo datang ka ihsan mah geus ka Gusti Allah jadi penting teh kieu diu di mana mah dek di tengah imah di hareup imah di kursi dek di handap sarua mah dek bari gedeng kos kitu mah sarua mah sarua bari ngaroko ge teu masalah memberi ngaroko bae tengah peuting padahal urang keur ibadah kadeuleuna mah kan urang keur ngaroko padahal keur ibadah ya Allah iroko lisong kialat ya di pagahan ku kula seperti eta sok gerage atta ibuna tarobat di urang supaya kasalah lor ya. Ji deuk kumaha bae eta malah mah boga junub ge boga junub masalah kos kitu boga junub urang mentes sare jeung pamajikan juhudang jam 2 acai ya ngeureun cai eueuh atawa tiris nah ieu mah ning tapakur bae siapa di bejaan itu goblok bener iya tamak bari ngarokon torenganan kerniangan tanaga deui sugante mah bener jata pakur horenganan kerniangan tanaga wah teberes ya urusan ya Allah ya Rabbnya seperti itu, sok kira praktekin praktek dan mandi tawan TOG sholat dan bagus sholawat, simpar ayo baik itu-gitu kene kurang lah sering baik itu kayak beda gitu kayak beda pasti jasa bengit urang berubah mata urang berubah pembicaraan berubah tingkah bakal berubah. Bakal berubah. Engke batur nu ngaromong. Di sieu teh bari jadi bedanya. Kunaon? Matana ciuhan bae nya. Masya Allah. Ieunya sieu teh ngomongna kuari jadi lemes, matana geus sayup. Jeung kadeuleuna sinaran jaheuh aya naonnya manehna bisa kos kitunya aja loyog kana ibadah kana berjamaah loyog sorangan kana mawa ya Allah komo lamun dantang ka dibere rasa ku Gusti Allah kehadiran Allah wah geus hese nyaritakeun ikan hese jeung ngahadirkeun rasa hadir babarengan jeung Allah eta lamun Allah geus mere Masya Allah enggak teu kudu tahajud teu kudu maca Quran teu kudu maca salawat ngarasakeun bareng jeung Allah eta kurang aya aturan maca Quran tapi teu karasa bareng kurang maca salawat tapi asa jauh jeung Allah kurang salat tahajud terus teu salah bagus tapi encan boga rasa ketika geus karasa kehadiran Allah nikmatan maksud salat teh supaya kehadiran Allah
maca solawat istighfar. Waring ngarasa tu bisa dihayal sama ayak karasa. Luhur tamang guys, luhur tu sah, lamun Allah terus mereng kau segitu. Beda guys rasa, ngegeser karesep napa kau ngegeser? Lamun guys buka karasa kau segitu, karesep nanya geser. Karesep karena dunia tu pati pasti ke akhirat. Karesep naka makhluk tu pati pasti tepatir sekabat hijab Allah digeser kami kemudian ngageser sholat jadi sabodoh sabodohan bakal itu tina tobat daibun mu'minun anu sejati nu bakal dibere surga majelma anu kasipatan ku tobat anu daek babalik ka Gusti Allah tobat terutama minasyiriki wa nifak tina syirik jeung nifak kabla ditumatina sagala rupa permaksiatan ditobatan asal ti Allah bakal balik ka Allah. Ketika orang geus bisa tobat babalik ka Allah teatungeunaheun bakal ditanya ku Gusti Allah pan geus tobat sagala rupa teh sedengkeun Allah narima kana tobatna hampang nu berat ge urang asal ti Allah wari bakal balik ka Allah ketika balik ka Allah loba hal-hal kasalahan anu can ditobatan ancaman Gusti Allah neraka. Tobat masih diberi kesempatan kurang kuari tobat. Anu mentek tobat anu paling hese mah ikhlasna nyabutna. Hayu baheula mah kerja di PNS can tobat lantaran nyana keur menikmati gawena. Barang kuari eureun karak tobat gampang tamah nu hese ge ketika nyana jadi PNS kemudian nyana korupsi tah tobat tina korupsi ikhlas nyabut tina pangtobatanna dah lamun teh amat teu bisa kudu datang ka eureun nyana jadi PNS mah aye menjadi ladang kejahatan berarti je. Teu bisa ieu lamun henteu korupsi lantaran ieu mah kudu korupsi berjamaah. Aing teu korupsi teh ya. Ieu teh cilaka. Bakal rangsa dan kabehan, moal beres ieu urusanana. Berarti ieu teh ladang korupsi teh kos kieu teh. Aing berarti kudu menghindar sedengkeun lamun di dieu bae terus bae korupsi, wajib menghindar eureun jadi pagawe eta. Eta nu hese. Eta nu hese aja kuari mah kudu berjamaah. Zaman Pak Harto korupsi masih keneh make tanda tangan. Zaman Megawati masih keneh make kursi, kuari mah jeung meja-mejana. Wabe korupsi. Ya, lamun ditataan kuari emang batu amalaya korupsi. Meurigak bulu urang nyaritakeun perkorupsian kuari di nagara. Jenyana anu ngajelas-jelaskeunana. Urang mah sakadar macaan mah. Diberi ente nyau kabar baik ayo triliunan eta dek diteruskeun lalakon kos kitu atau mangga baik eta kapan nu bahayana kan duit rakyat duit urang kabehan engke anu bakal demo di akhirat teh urang kabehan bupati naik serem cak urang teh emang kurang duit aing kunyana kabeh dikenyot disese punya anak sakabupaten Tangerang kabe demo dekumah gitu ya orang ngerasa kapaling kabe pandika diberitakan kan kumar malaikat inilah bupati, bupati kabupaten Tangerang selama sekian menjabat dah ada uang-uang yang diselundupkan melalui ketek melalui hidung nah duit rakyat ya, nah, hasil daripada rakyat sekian kemudian disalahgunakan sekian orang kan nyaw ganyang. Yeah, emang kumaha kitu? Aing ngajelaskeun ge abes sia ngarti, goblok. Jadi kitu-kitu ge teu ngarti bae heran padahal bener bae meureun. Emang cenah bupati korupsi aya tunuh henteu banteng mah aya lah.
kan sih bang bong aing tegep ngomong kos gitu punya ho. Ajar nama heeh bae orang bener. Dah. Di mana orang? Mun kukul ada di tataan ya. Duit pajak nu asup jeung nu diberitakeun eta geng can jelas. Ye. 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 Ieu mah keun keur nyaritakeun tobat. Henteu dicaritakeun kitu. Ulang geunah. Ulang geunah. Ieu keur carita eta sia geus sarua. Ieu keur nyarita sasa urang mah eta heula kos kitu. Bener. Catetanana aya sabaraha teteh? APBD teh nu diberitakeun jeung pendapatan eta teh teu real. Teu real. Nya sia real. Tah, teu nyaho keneh bae eng resep yeung jeung nu bodo kieu ieu. Eta kan kudu tobatan. Kurang jadi lurah di camat nu lain hakna aja dicokot. Eta kan kudu tobatan. Ieu kan endek hayang ka sorga eta ibuna. Deureus tamah jabatan anu memang ladangna ladang korupsi. Pikorupsian pimalingin jeng memang ngajurus nate ngajurus kana pinarakaeun jelas sama apan ieu mah dagang anu ngabohong bae nu teureun-teureun ti ngora datang ka ayeuna ngabohong datang ka ayeuna can ditobatan pan eta teh anu dirugikeunana meureun sabaraha puluh sabaraha ratus konsumen. Atupan eta ge meureunna nanjang nyelap-nyelapkeun seuneu dicili di irung mah geus loba sakitu ge. Eta ge deureus keneh dagang ieu mah pan kiai duit shalawat nu kudu dibagikeun teh tetep bae kunyana dicokot di. Hak ieu kan kudu ditobatan deuk mah. Deuk mah. Hayang ka sorga mah. Nu mantek didongengkeun aya kiai balik nariung jokot di pager jang nyeuhil kudu kana neraka kumaha teh ku ulah-ulah na maling teh ya kari ieu si contohan teh kos kitu teh masyaallah Gusti Anas urang kada demes di dunia Anas bakal ditinggalkeun di dunia tobatan geura. Numbentak diusahakan gara pek bae jadi pemerintah tapi ulah resep dunia, pek bae dagang tapi ulah resep dunia, pek bae ceramah tapi ulah resep dunia, pek bae jadi kiai tapi ulah resep dunia. Lantaran ieu dunia teh anu ngajerumuskeun ka setiap jelema. Pek bae urang jadi polisi asa ulah resep kana dunia, atur negara melalui jabatan polisi. Riwit tambahan diceuli di irung. Jang ngatur-ngatur tapi ulah resep dunia. Bakal hebat jadi polisi. Salah jalan. Eta salah jalan ini. Tidak boleh ini aturan polisi ini enggak boleh ke sini. Ini kan ada garit-garit singa. Ya bener nyontet aing ngomong lah pokoknya. Enggak boleh ini ke sini nih, harusnya ke sini ya. Lain kali jangan ya. Bu Pak ini bu, jangan, saya nggak perlu uang, saya mah cuma ngasih tahu ya, jangan sekali-kali. Sorga atau polisi tak? Ada sorga atau polisi? Masya Allah, muara. Oh, aturan di Indonesia harus pakai helm. Utuh aturannya harus pakai helm, manfaat dan tidak manfaat itu urusan pribadi masing-masing, yang jelas pakai helm. Bapak ini kena sanksi karena nggak pakai helm. Nah, jadi harusnya bapak ini saya tangkap. Tapi pak ini harus pakai helm. Punya nggak helm? Nggak punya, ntar saya beliin. Polisi sorga aja saya mah ya polisi. Nih pakai helm. Jangan sampai salah aturan. Udah saya beliin ini, pak. Berapa duit itu? Nggak usah. Pakai dah helm sono dah. Paling helm grab. Tah,
jadi polisi di surga eun, ya Allah ya Rob. Hebat eta polisi. Ya anu naik motor tiluan ditangkep ku polisi. Ini enggak boleh bertiga. Pas saya mau ke Cilongok. Ngapain? Saya mau ngaji ke sono. Bohong kamu. Ih bener Pak, saya mau ngaji. Tuh pakai kain saya. Padahal mah henteu nya enggak bohong. Bener kamu mau ngaji di Cilongok? Iya. Nah, kalau bener mau ngaji udah aman lah. Surga dah polisi. Eh, jangan laporan kula jeung ditangkep kiai. Aju. Aju kula bebejan deka dieu bae padahal mah tadi udah moal aju nama ka dieu bae bebeja. Aju sial, kumaha ku polisi? Jadi amankeun ku polisi. Polisina ngaranna sahebat amat eta polisi. Ih, atuh surga tah. Eh, loba urang lamun endek mah jabatan polisi atuh pake ya polisi lamun oh polisi nek sanu ngatur di jalan. Lamun oh polisi nek sanu ngatur untung aya polisi pake ka surga jabatan polisi. TNI lamun oh TNI aduh kumaha ieu nagara acak-acakan atuh. Mantak wajib ngadirikeun TNI jang pengamanan garda. Nah, asal dipake bener demi bangsa jeung negara. Itu salah lah ya sebenarnya jadi polisi ya di tentara pek bae asal nu bener sakitu hungku orang kuari lain negara Islam tetapi kan aya hakim hakim teh make aturan HAM orang kuari boga masalah nah kuari boga masalah diajukan kan hakim selama hakim sanajan lain di negara Islam akur jeung agama boleh orang tak ke hakim eta. Tapi lamun geus diakur jeung aturan agama teu meunang tinggal kitu bae sanajan cicing di negara lain negara syariat nagaranan negara demokrasi tapi nyana make aturan syariat memutuskan hukum lah pake ketika nyana teu make aturan syariat ulah tinggal kitu doang geus aya aturanna dina fikih teu hese jasa teu hese omong adengekeun mah bari hitut los babarhi sebenarnya mah asal urang nyaho. Asa urangnya masya Allah urang wari urusan tolak wari tolak tilu iya bain kubro kan menurut agama usul wari ke hakim ku hakim dijadikan tolak tilu jadi hiji tak eta salah hakim pula dipake ketika cak hakim tilu tilu berarti bain bain bari kubro pake bener tinggal sana jan cicing di negara demokrasi make aturan-aturan hak asasi manusia tapi memutuskan hukum sesuai jeung aturan fikih yakni syariat pake ketika nya henteu make aturan syariat ulah dipake geus bae atuh putusanana tilu jadi hiji balik deui ka kiai kiai hah ieu tilu kok jadi hiji ye teu bisa ngitung meureun teh hakim bejakin ini tuh satu-satu aku sayang ibu dua-dua aku sayang tiga-tiga satu dua tiga hakim goblok-goblok gitu atuh aing sepresep dia tungtung nama. Nah iya maksudnya ya tah ulah kaget kurang di negara demokrasi Inggris diatur dina pikir walau kana di ditu bahasana lamun terjadi walau aku walau kana maksud, putusan hukum lain di negara syariat geus aya di pikirna sesuai yang jeung aturan pikir sesuai pake henteu sesuai ulah tinggal kitu bae paroid urang urusan paroid terus ka negara cak negara anak angkat meunang kan anak angkat mah lain-lain deui anak angkat mah teh darahna ge darah batur anak angkat mah anak angkat bae bisa diurus doang tapi kan dikawin mun awe bisa dikawin kan warisan teu meunang nah kuari dijadikeun ahli waris ku negara teh sesuai ulah dipake kuari anak angkat teh ya henteu dijadikeun anak teh ngawaris pake sebenarnya mah uhesena babari ngomong mah tuh kan ngeunaheun sok datang sok ka hakim sesuai henteu jeung aturan ternyata sesuai pake ternyata teh sesuai ulah laporan deui ka kiai pake aturan kiai ulah sieun-sieun urang kan ieu teh endek menghadap Allah. Jadi make aturannya nanti sesuai dengan aturan agama dek nanaonan kurang doraka. Ayo kena tanyain masalahna. Ayo kena tanyain. Kuari Indonesia umur 16 tahun teh teu meunang kawin.
eta kan aturan Yahudi. Iya kan sunah diburu-buru kapan? Kawin teh abeh engke mengurangi maksiat. Kan gitu aturan agama nama panjang geus tah. Kuari kan dijieun aturanana. Terserah urusan-urusan elat-elat tempat-tempat urusan negara ngaranana ge jaka karakuari bae. Nah kuari teu akur jeung aturan agama, tabrak ku urang. Teu masalah. Teu masalah, tinggal kuari kieu ye. Iya anak urang umur 17 tahun awewe deuk dikawinkeun sedengkeun di nagara aturanana kudu 19 tahun atau 20 tahun. Berarti kakurangan sedengkeut cak agama meunang cak nagara henteu. Tarud antara agama jeung nagara. Lakukeun agama engke ka nagarana. Geus ya. Dek. Kawinkeun anak aing. Tanda tangan. Ih, enggak boleh. Ya. Ya. Adai gua gitu. Nah, kuari jang kalancaran eta urang mere. Tak eta teh doraka pantu. Tinggal kituna doang. Nah, anu mere jang kalancaran aturan agama, jang ngalangsungkeun agama nu mere henteu doraka, nu narima nu doraka. Atuh pukul makan di telah kayak iya aing ge buka masalah kos kieu coba aing ge bisa nanyakeun ge kumaha ieu masalahna kan kitu aing kiai mah lamun kitu mah pakong tinggal sit doang kan aya aturan ada tenang geus urang tah nyogok tah nu nyogokna mah jangan langsungkeun agama kan ya lamun nyana dibere ku urang tanda tangan agama lancar ieu mah hitung-hitung lah atuh geus bae naon kitu keparat geus ngan nu narima nu doraka. Geus bae urang mah teu doraka nyana nu narima. Kecuali punya nya ditarima bae nya mah tadi bilikeun deui. Aduh masalah tah mangkos. Tah loba aturan-aturan geus kitu. Teu sesuai jeung aturan agama dipaksakeun. Sebab di nagara urang lain nagara syariat, nagarana nagara ham. Geus dipaksakeun kumaha nyana bae taun ieu mah kieu, taun berikut mah lain. Tahun kena mah lain. Atuh kumaha manusia bae kumaha kahayang manusia. Lamun nuturkeun kahayang manusia moal aya ketegasan leuwih nyaho nu nyieun dunya. Nu nyieun dunya adalah Allah, nu nyieun aturan Allah melalui Al-Qur'anul Karim. Kok teu percaya amat sih kan nu nyieun dunya. Tinggal kitu bae. Make dikutak-atik-kutak-atik urusan nafsu urang. Nah, dengan kutak-atik urusan nafsu urang, didinya lah letakna kesalahan urang. Atuh geus dunya anak nangin Allah diaturna ku Allah make aturan Al-Qur'anul Karim melalui Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam teu percaya amat kana aturan Kangjeng Rasul Qur'an nang Allah nu bogana leuwih nyaho. Lamun dikitukeun kan urang. Teu kumaha coba sia ngomong. Ngomong coba sia ayo. Ngomong tolol. Teu kan. Kelantaran urang mah ieu teh wayang. Wayang di negara urang teh. Iya teh dikendalikan guduk kieu. Eh, urusan korola bae ku ari deui. Lah kabari ku ulah ka rumah sakit bae ka ditu ka Siloam. Hese aturanana kudu didaftar, geus didaftar, disorot ka karak make stempel di dieu make peneng cet. Jadi make peneng lain sepeda bae di penengan. Urusan urusan ke rumah sakit bae kuari kos kitu. Salah kitu mah ketertiban, kebagusan meureunanan beusi ayat nu terjangkit. Beusi eta urusan syariat ieu kamu. Tapi kan lamun kuari datang ka Baitullah kosong deuk kumaha. Moal datang ka kosong mah, moal kosong ti manusia malaikat mah tetep. Moal datang ka kosong mah manusia aya jaminan di dituna. Ngan kayakinan anu eueuh. Yakinan anu eueuh. Tetapi kan urusan ada di urusan politik. Kita kan tengah luar di urusan mana? Ujung-ujungna. Ulah lamun ngabahas urusan corona ku hari bisa teu paham. Ternyata jeung ternyata horeng ternyata dan ternyata. Wah, geus acak-acak. Antak merambah ka unggal negara. Nah, timbul bae suuzon. Naudzubillah min dzalik. Korenganan jin korenganan geus teu dibahas. Teu kudu dibahas sama kos kitu. Sebab eta mah ieu mah urusanna urusan waduh, kelas lain kelas urang. Jadi mah perseteruan anu dahsyat ujung-ujungna mah atuh ieu mah pembunuhan-pembunuhan
anu geus teu berdaya dibunuh seperti ieulah urang urang jadi suuzon kan. Nah, makanya kesulitan ku ari corona seperti eta timbulna apa ti hewan ti makanan liar apakah memang ieu tina virus bom tapi ternyata nu disebar ke salah satu negara ku Amerika jenis coronana ku akur ialah jadi pembahasan timbulkan seuzon dah teu gua deui makana boga HP-na ulah bujur bae mebujur bae jeung susu tarolol nya asli ya aing mah teu kudu make HP eta pokos kitu mah masyaallah ieu si budak HP datang ka wasiat kudu dibawa ka kuburan teu nyaon naon keur carita nah lantak atuh terus unggal negara dikendalikeun tuh kabelah ditu na geus wallah alam gara-gara ge politik atuh Gusti Allah Pak ngeri urang tobat geus lah urang ya paeh mah urang bakal jeung teu nyaho iraha du jelas mah paeh urang mau iman Islam aja dosa dihampura geus sakit ada ibu ada ibunal abidun tarobat bener tobat natur anu ibadah anu ibadah nati anu al mukhlisuna ibadata lillah anu ibadah nati bener-bener ikhlas kula aya embel-embel nanaon bener-bener ieu teh salat dititah ku Allah atu wajah tu wajhiya lillazi fatharas samawati wal ardh bener-bener nunitana Allah menghadap nage ka Allah tanpa aya embel-embel non ini wajah tu wajhiya lillazi fatharas samawati segala rupa ibadah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun pati kaula ngadamel kana jin jeung manusia kecuali ari ibadah. Berarti kan ibadah teh kasa ka aing jeung Allah, ti ka Allah lempengkeun geregeh. Naon bae ge lempeng ka Allah. Ialah tanda nu bakal meunang surga. Dua katilu alhamiduna wallahu alam. Sawab. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhir barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina sahbi sayyidina rasulillah ya ajma'in ya Allah ya rabbal alamin Allahumma ahdina siratal mustaqim Allahumma ahdina siratal mustaqim Allahumma ahdina siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما صل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد